Sampurasun pamirsa, tepang di Sareng Simkuring dina acara Gentra Kahuripan, hiji acara paguneman bagbagan karohanian anu bakal ngaberkahan pamirsa sadayana. Pamirsa, Gentra Kahuripan nanget ayeuna bade magunemkeun perkawis Gusti Yesus sareng kaum Saduki. Nya ieu tiasa janten hiji kaum anu nawe ka kuping pamirsa. Eta margina urang Bandungan. Acara Gentra Kahuripan ieu anu bakal ngaberkahan pamirsa sadayana. Mohon. Apa namun satu acana aya naon? Aya kidung rohani. Oke, kidung rohani. Iya. Mangga ieu teh teh Elsa sareng Kang Diki. Ieu dina wanda kacapi nya. Mohon. Dina wanda kacapi di kacapian ku Kang Diki di juru kawihan ku teh Elsa. Laguna naon, Ding? Umat Kaasih. Umat Kaasih, mohon. Pamirsa mangga nyangakeun tembang rohani dina wanda kacapian, mangga nyangakeun. Urang umat nu dipilih ku Gusti, jalma nu dipikaasih ku Gusti, dihampura dosa-dosa ku Gusti, diganjar kasalametan ku Gusti. Sabab kitu dulur-dulur sakabe kudunya jeung rasrasan sakabe, dareh deh jeung handap asor sakabe, sareh kapa pada jalma sakabe, silih ele dan jeung pada jalma, sampai neka satunggalan silih elingan mere pepeling, silih tulungan sabilulungan, silih kalengan utamakan usa iman, cirining umat pangeran. Urang umat nu dipilih ku Gusti, jalma nu dipikaasih ku Gusti, dihampura dosa-dosa ku Gusti, diganjar kasalametan ku Gusti. Sabab kitu dulur-dulur sakabe kudunya jeung rasrasan sakabe, dareh deh jeung handap asor sakabe, sareh kapa pada jalma sakabe, silih ele dan jeung pada jalma, silih hampura rejeng sasama, sarta kanyaa silih asah asih asuh simpaina ka satunggalan. Pamirsa, mugia kidung rohani ieu ngajantenkeun berkah kangge urang sadayana. Lagu nu sae pisan. Mohon sae pisan. Umat Kaasih. Hatur nuhun. Kang Diki, urang nu pangan papur. Papur hatur nuhun. Kangge kasumpinganana sareng kasugihan waktu sareng emutan. Kangge ngadedeu ieu paguneman. Mohon. Kumargi Sih Kurniati. Amin, amin. Tah eta ieu kasempetan papur kangge urang tiasa mintonkeun Kaasih Gusti gitu ta. Amin. Amin. Amin, amin. Papur urang bade ngaguar patali sareng saha urang Saduki. Mohon. Dina judul Gusti Yesus sareng kaum Saduki, iya papur. Mohon. Ya iya tiasa janten iya nonoman-nonoman oge hoyong uning. Ya. Mohon. Saha ta urang Saduki teh. Mohon. Kumaha papur ta? Dina kasajarahan kawitna aya golongan ieu memang rada
pegat kasajarahan anak jantan bung ayat tafsiran-tafsiran tiasa jantan saurna kecap saduki teh kawitna ti nami hiji imam nyaeta Imam Zadok dina zaman Raja Daud ngawitan ayah golongan ieu kinten-kinten ti mangsa Sulaiman nyaeta anu ngagentos neraskeun pamarentahan kerajaan anu masih keneh ngahiji Israel dina zaman Raja Sulaiman. Tah, ieu golongan ieu seseueurna tuan tanah. Janten jalmi beunghar. Kalebet jalmi beunghar. Kumargi kitu pangaruhna langkung ageung ka jalmi-jalmi nu baleunghar. Upami kaum Parisi pangaruhna langkung kiat ka golongan menengah ka handap. Malih mah golongan Parisi nyobi supados hal-hal anu di mangrupi tuntutan toret tiasa kahartos ku masyarakat umum supados arandina tiasa ngalarapkeun. Upami golongan Saduki utamina pangaruhna ka jalmi anu baleunghar ka masyarakat alit rada kirang. Upami golongan Parisi langkung nekenkeun masalah etika, golongan Saduki seueur anu kirang berbudi. Eta oge mangrupi kritik. Nah, tapi patali sarang hukuman, hukum upami anu henteu ngalaksanakeun tuntutan Toret langkung keras. Di kelompok Saduki di kelompok dibandingkeun sarang kelompok Farisi, langkung langkung keras. Tah, anjeuna ngawasaan Sanhedrin, itu badan keagamian teh. Anjeuna langkung ngawasaan. Pemimpin orang tiasa gambarna samodel partai gitu Pak Pur atau napi? Ya sanes partai secara politik, tapi golongan keagamian. Keagamaan. Golongan jantan kelompok keagamaan. Dan iya oge anjeuna ngawasaan. Dina zaman harita, hampir sadaya orang Saduki jenten imam. Gitu. Hampir sadaya orang. Sanaos henteu sadaya orang imam-imam ti golongan Saduki. Kumpulnya aya oge ti golongan Farisi. Tapi anu langkung remen jenten imam agung, nyaeta orang Saduki. Gitu. Jenten secara garis badag, kinten-kinten anjeuna kagungan pengaruh kiat dina kapamimpinan kumargi anjeuna ngawasaan atanapi mangaruhan jalmi-jalmi nu baleunghar. Kinten-kinten kitu. Upami kitu kumaha sikap anjeuna ka Gusti Yesus? Tah, mohon ieu menarik. Ya, remen pisan sikap anjeuna ka Gusti Yesus Kristus hampir sami sareng orang-orang Parisi. Nyata anjeuna ngaraos oge yang piwulang-piwulang Gusti Yesus Kristus atanapi tindakan-tindakan Gusti Yesus Kristus boh dina ngadamangkeun anu udur boh dina anjeuna nanti kitu ngabantos jalmi-jalmi anu karasukan setan diusir sagarupi saurna remen pisan Gusti Yesus Kristus ngarempag aturan dianggap sabat. Dianggap itu ku aranjeuna dianggap ngarempag aturan sabat. Sabat. Kumargi dina dinten sabat tekenging midamel naon-naon wae oge mung kangge ibadah ka Gusti. Tetap tapi Gusti Yesus Kristus sajabi anjeuna oge katelah nu dilaporkeun dina Injil Lukas pasal 4 mangrupi kabiasaan mantena dina dinten sabat angkat ka sinagog. Tapi Gusti Yesus upami di sinagog eta aya anu lumpuh teh aya anu dimerjogikeun bantosan dibantos tapi saur orang Saduki kitu oge sami sareng orang Parisi eta parantos ngalanggar aturan sabat. Oge ningal Gusti Yesus Kristus seueur anu janten ngiring ka Gusti Yesus anu janten murid-murid Gusti Yesus Kristus numutkeun rasul-rasul pasal 4 ayat kahiji orang-orang Farisi ieu ngaraos sirik. Da janten milarian kalepat Gusti Yesus Kristus kumargi aya manahna ngaraos sirik kunaon cenah ieu teh langkung populer. Janten sami oge berartinya boh Saduki boh
Farisi dina hal sami dina sikap ka Gusti Yesus Kristus sami gitu. Kumargi kitu remen pisan dihijikeun ku Gusti Yesus contohna gerak contohna tinggal dina Matius 16 remen pisan dihijikeun ku Gusti Yesus Kristus kumargi remen pisan aranjeuna sumpingna sasarangan kumargi sami-sami imam kan gitu. Bung ayat di dua golongan. Secara teologis engke aya perbentenan tiang tawis kaduana. Cobi pangawaskeun ayat kahiji pasal 16. Aya rombongan urang Farisi jeung urang Saduki nemuanan ka Yesus rek ngadoja. Marentah sangkan anjeuna ngadamel kaajaiban geusan ngabuktikeun yen anjeuna asal ti Allah. Nah, kitu sanes dua golongan ieu Farisi sareng Saduki nemonan Gusti Yesus tapi niatna ngadoja. Ngadoja. Janten milarian kalepat supados anjeuna kagungan nolongkrang kenging ngahukum Gusti Yesus Kristus. Ayat kagenepna